Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kepin. Mangga urang keureuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang nggoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun Gumilar yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka batur-baturna nuduaan ngajaga harita ngokang bedilna ditujukeun ka hukuman-hukuman liana bisi barontak dumeh kaayaan harita gempeur maroyeg bari ting tarempo ka Asmita nu keur meleteng lumpat tempo-tempo aceleng-acelengan dina luhureun batu nu tarengtong. Duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Asmita, eureun. Awas maneh ditembak ku aing. Sipir nu ngudag gogorowokan. Tapi Asmita teu nolih kanu ngancam. Manehna harita geus kekeceprekan we lumpat dina cai deet, dijebur kanu jero terus ngojay lep teulem dina leuwih Cimanuk. Pacenghul deui tembong geus ampir tepi ka sisi peuntas belah ditu. Dor, jeng. Pelor sigana teh nyerepet gigireunana, lep diteulem. Dor, jeng. Bruk manehna nangkuban dina gawir. Terus ngarandang muru saliara nu ting jarumpluk. Kodomang. Kulibed. Berengdang we. Manehna lumpat ka tonggo. Pelor mah dur-dor, tapi Asmita geus lahaola. Hatena gilig tusin pae. Kanca dangu sadayana teu wudu. Sakedeung oge beja geus nyebar yen aya hukuman kabur. Lumpatna ka lapang Paris meuntas Cimanuk. Urang sanding ka babawa gempeur lantaran sapoe sapeuting lembur ditingker. Nu nyaksrak ting kaledepruk unggal imah digaradah. Sumur-sumur ditarempoan, sakur anu bala-bala dikorehan. Tapi Asmita henteu kapanggih. Puguh sigana lumpat ka kampung sanding soteh. Lantaran Asmita micen salasah. Padahal teu lila sanggeus manehna nonggoh mapai-mapai galengan sawah dinurada tiseun jeung Suni manehna turun deui ka Lebak meuntas Cimanuk. Anu saterusna kebat ngabengbeos muru kampung Panauan. Bari rancingas, awas sieunun aya nu ngudag. Anu ngudag salah deuleu. Teu nyaho dilejokeun ka kampung sanding. Anu matak urang sanding ibur gempeur digaradah imah-imahna. Padahal anu diteangan mah teu kasusud raratan-raratanna acan. Dua poe dua peuting. Asmita kukuliwedan we disaluareun kampung Panauan di astana anu memang buni sarta harieum pinuh ku tatangkalan. Dapuran awina ngagigidig sisi astana.
Tangka kiara anu enyeh ngarumpuyuk geuman luhureun susukan nu loba sedongna. Pantesna teh jadi panonoban dedemit-dedemit. Samoja tingrang kadak jadi yuh-yuh kuburan anu ting jarumpluk ngajarepat nyangirah ngaler. Pantes pisan pikeun panyumputan puguh tara aya anu pirajeuneun ngulamprang lunta lantok kalebah dinya. Hari lain aya nu maot mah. Sajeroning 2 poe manehna nyumput di dinya. Eueuh deui anu di dahar Iwalti sampe atah meunang ngarabut ti kebon nu ngagigidig lebakeun astana. Katilu poena Asmita hasil ngamilik papakean sapangadeg. Ngahaja meunang nyai tina popoean kalawan teu bebeja heula kanu bogana. Geus kitu mah balecet we Asmita init deui ti dinya maju ngaler bari teu oleh sasalingkeran sieunun kapanggih jeung jelema anu nangenan. Anjog ke jalan gede manehna kebat bangblas nyorang jalan rondaan anu ngembat ka Kampung Jati. Didinya ngaler deui motong jalan anu brasna ka jalan gede anu ka Bojong Salamkeun. Terus nikreuh ngeureuyeuh muru ka Banyuresmi. Mengkol deui mapai-mapai jalan jajahan ngaliwatan sababaraha lembur bras ka Sindang Sari, anjog ka Cimanuk. Mengkol ngenca mapai-mapai jalan sepur teu gurung gusuh. Lantaran maksud manehna hayang datang ka Nangkapai teh geus poek sangkan ulah aya nu nangenan ku nu wawuh atawa ku saha bae anu matak pikasieun. Dur Isa manehna geus norojo ti jalan pepengkolan anu ka Cibatu. Ngareret ka tokona si Babah Gondok anu geus nutup. Hareupna dicaangan ku lantera anu guyan gayun katebak angin. Seuneuna ngaganteng-anteng kawas anu nenjokeun polah petana Asmita anu sasalingkeran. Reok Asmita mengkol ngenca ngagedig nyorang jalan nu mimiti nanjak. Hatena lali nyapan bari kumejot hayang geragok panggih jeung pamajikanana. Babakuna mah hayang geura nyaho kumaha kaayana gumilar naha geus katimu deui atawa tacan. Nepi ka lemur sedah urip Asmita mengkol heula rek manggihan unan sobatna. Kabeneran keur aya. Hatuh ari gok ari gabrug we duanana silih rangkul mani papuket nembongkeun kasonoan anu lain dikieuna. Akang teh sanyana mah keur kabur nan. Ceuk Asmita bari ngareret ka Nyi Mas Ikoh pamajikanana unan. Kabur? Alah, kumaha tuh Kang? Unan kalah malik nanya, semu anu hariwangeun aker sieunun kababawa meureun. Nya kabur nan, akang teh. Geus kumejot hayang nyaho kumaha kaayaan si Uum. Cenah ceuk Nyi Esi si Uum teh leungit. Ceuk Asmita bari bareubeu beungeutna. Sorana peura kawas anu hayang geurah hing ceurik. Har. Akang teh kantos papendak itu sareng aceuk. Ceuk Unan nanya anak kaget. Pugu waktu akang ditahan di polisi. Ngabejakeun cenah budak teh leungit aya nu mawa. Akang teh geus diponis. Manehna teu datang deui. Malah nu sejen oge eueuh nu ngalongok saurang-urang acan. Asmita satengah nganaha-naha ka Unan. Mani eueuh pisan kaingetan ka sobat teh. Saur saha? Teu aya nu ngalongok. Ari Kang Tata. Abdi teh kantos neang ka ditu malah sareng paehon. Ngan nyeta cenah.
jenengan akang mah teu aya cek nu ngajaga teh. Una nembalan ngabela dirina. Nya, keun bae da geus kaliwat eta mah. Ieu mah ayeuna we samemeh akang kalembur hayang ngadenge heula kumaha kaayaanana nu di imah. Pangpangna mah budak nu teu weleh kapiinget bae teh. Asmita bangun teu sabar hayang nyaho. Unan ngahulang teu gancang-gancang ngajawab. Manehna kacida ngarasa bingungna kumaha nya picaritaeun. Sanggeus dipikir dibulak-balik dibeuweung diutahkeun. Paralak bae dicaritakeun satara basna. Yen ti barang Asmita dibawa ka Garut teh isukna Nyi Esih katut gumilar kanyahoan euweuh ti lembur. Kongsi manehna oge babarengan jeung nu sejen milu neangan malah nepi ka Wanaraja. Tapi Nyi Esih katut budakna luput teu kapanggih nepi ka ayeuna. Ngadenge kitu. Nah, ari hak teh. Dada Asmita karasa eungap. Barang tamat nu mere katerangan. Kesang badag, kesang lembut, barijil sabulu-bulu. Dedeleuan ruy rai karoneng. Ari panon ngeyembeng ku Cipanon. Sirah berat dunya asa muih. Antukna manehna ramoh poe leuleus sabuku-buku. Ngarumpuyuk di hareupeun Unan katut pamajikanana lir kapuk ka ibunan. Mulapes leuleus kawas genjer ka poe. Bari sumegruk ceurik nyambat-nyambat anak pamajikanana. Esi teu sangka Abah bakal papisah. Duh Gusti, mugi disalametkeun pun bojo Nyi Esih sareng pun anak gumilar. Mungka Gusti abdi muntang sareng nyuhunkeun pitulung. Cek Asmita bari nyusutan Cipanona nu teu katahan ku kasedih. Maksud rek kalemburna kapaksa dibolaekeun. Lantaran cek pamikirna kateu ari ka imah oge. Ari nu diborok-borok geus eueuh mah. Maksud manehanana ayeuna engke geus rada peuting rek init deui supaya rineh. Hatena geus gilig rek neangan anak pamajikanana. Ari pikirna hayang males ka juragan Barja jeung ka si Babah Gondok. Tapi inget deui kanu jadi anak pamajikan. Moal di mana? Perlu heula diteangan. Gampang cenah perkara rek males ka nyeri mah masih keneh ieu loba waktu. Engke oge geus nepi kana mangsana moal katangka teu diberesan ieu dua jelema teh. Nu dianggapna memang ulon-ulona. Pangna manehna ngalaman unggah balewatangan. Panceg pukul 12.30 peuting. Dina meneran si simpena lembur. Dut turun ti imah Unan. Bulan keur meujeuhna rayem-rayem kasaput ku mega hideung nu ngabeleg-beg. Sanajan harita memang geus tieun pisan. Tapi Asmita rada rumegag rek lumaku teh. Lantaran rigigna ayeuna jelas bisa kanyahoan. Cahaya bulan cukup nyaangan kana paripolahna najan saukur samar-samar oge. Waktu manehanana arek cek pisan nincak jalan rondaan anu rada suni. Nyata sajona ti kebon nu harieum. Ngadadak ngarego sarta ngelok deui ka tukang. Kabireungeuh ti beulah kencaeunana ti tonggo. Jolad. Aya jelema keur mudun bangun rusuh. Kuliwat manehna kana tangka suren sisi jalan. Hayang nyaho sidik saha-sahana. Mang Dekong nu harita kakara turun ti padepokanana. Ngahaja susulumunan peuting-peuting. Maksudna rek ka Tanjung Pura nempo anak incuna. Harita teh Nyi Asmi tacan dikawinkeun ka Kiparta.
atuh Mang Dekong oge tacan babalik pikir. Keur Jongjo nurugdug mudun, panonna seukeut ka hareup merong ka jajalaneun anu bakal disorang. Gidigna dangongna borongongong, teuneng ludeung bangun tara ngambeu ka sieun. Sanajan umurna geus cuut ka hareup tapi tetep cangker rancingas pisan. Anu mantak mana wani lumaku lain wayah oge kulantaran manehna mah jelema leber wawanen hirup bau paehos teh sanyana. Beak pudunan beh tikungan rajeg tangkal suren anu paselang jeung hieumna pinuh ku saliara anu rembet tur tapoek. Kencaeunana nyayeud kalakai ka jalan. Buahna nu geus harideung ngabayak dihandap. Korosak. Katuheun jalan aya nu ngorosak. Bletek. Sada pangpung katincak. Reg Mang Dekong eureun. Panonna gular giler. Maling reret kagigireun. Ceuli rancingas ngadedengekeun. Pikiranana dipusatkeun. Tapi anu ngabletek teh jepe teu kadenge deui. Teg dina hatena Mang Dekong tangtu aya jelema anu ngintip. Dari satomah lain kitu sorana. Mang Dekong teh geus apal deui kana sora-sora kitu mah kawantu manukna. Weh, lamun bener lalaki teu ada intip-intipan. Bau nya hareup. Seke seler Tanjung Pura mah. Cadu mundur haram ngejas yang harapan musuh. Mang Dekong nyaritana ditujukeun ka nu ngorosak. Geus teg dina hatena tangtu anu ngintip teh usung esangna Juragan Lurah Barja. Lantaran ti heula kungsi gagal teh waktu rek ngarubuhkeun Nyi Asmi dina pakalangan. Geus sidik nu ngorosak teh teu daekeun nembongkeun jirim. Gidig deui we Mang Dekong nuluykeun lengkahna. Jalan rada mayat ayeuna mah henteu mudun teuing. Pertak deui. Sada sora pangpung katincak. Didedengekeun eueuh deui tuluyna. Mang Dekong terus we laju tapi bari carincing pageuh kancing. Yatna taki-taki bisi kabongohan. Sedangkan di langit mega hideung pating jarumpluk mindingan jirimna bulan anu katempona jauh pisan. Kawas-kawas arek hujan saabna geus mimiti ngandelan. Rek ngabarongohan lain peta lalaki atuh nu kitu mah baraya. Mang Dekong geus panceg hatena yen manehna aya nu nuturkeun nu maksudna rek ngabongohan. Klebat. Juringkang, ti katuhun jalan aya nu luncat dina gaya pamonyet ka hareupeun Mang Dekong. Mang Dekong mah ningali nyap. Neuleukeun nu luncat lain sagawayah luncat. Asmita ngajega panon mencrong seukeut neuteup beungeut nu aya di hareupeunana. Mang Dekong dipelong salila-lila. Kitu deui nu dipelong malik mencrong. Dah, gitu euy. Ari lalaki mah kudu wani nembongan. Ceuk Mang Dekong. Sangkaanana beuki nganelan yen ieu jalma teh moal salah deui. Palatukna Juragan Barja. Naon barea? Nu matak nuturkeun teh. Rek nganterkeun. Mang Dekong nyarita deui. Nanya ka Asmita. Gilerna raret panon kaciri geus taki-taki. Nya, bari hayang nyaho we kalakuan Andika nu ka tukang-tukang. Asmita ngahaja mancing. Manehna boga sangkaan yen ieu jelema teh tangtu usung esangna Lurah Barja. Moal bebas lumampah kitu lamun eueuh hubunganana jeung papayung desa. Kuleungitna Nyi Esih katut gumilar anakna. Asmita geus teg we sangkaanana pasti nu ngagebruskeun manehanana
nu jadi ulon-ulona teh. Nya esih mah geus kanyahoan salamet ngan tacan kanyahoan teh di mana ayana. Sedang gumilar tacan kapanggih raratanana. Pikir Asmita. Ieu jelema saeutikna pasti nyahoeun kumaha nasibna jeung di mana ayana gumilar ayeuna. Mang Dekong seuri tembong nyerengehna kacaangan cahaya bulan anu reyem-reyem geus cop dina hatena yen Juragan Barja teh meureun ayeuna mah geus nyahoeun anu nulungan awewe dina peuting harita nya tayalian ti manehna. Ayeuna meureun nitahna megat rek nanyakeun budakna. Teu kudu ditanyakeun baraya. Geus pada nyaho kapan. Anu dipikabutuh mah indungna, kitu lain. Mang Dekong ngahehe. Ari budakna. Asmita nanyakeun sewot. Sangkaanana beuki kuat. Ieu geuning mangkelukna nu nyulik anakna teh. Ari nyesih mah teu diganggu gugat. Mana ti heula bisa ngabejaan oge ka manehna. Budakna mah milik kuring na moal diwikeun. Bangsat sia. Asmita teu kaampeuh nafsuna. Sabrut we ngirimkeun panonyokna dina gerak tipu monyet mandah mancing maung tutul tina liang. Mang Dekong nu memang geus iatna taki-taki. Sakicep ngarobah kuda-kuda nyerong bari ngababuk leungeun lawana. Maksudna mah rek ngadukeun kulit pateas-teas tulang. Tapi Asmita anu memang geus ngarti yen musuh nak kapancing api-api sieun diteungeul bilang luncat bari depok hayang dirontok atawa ditajong lantaran teu wani ngadukeun leungeun kudu pateas-teas mah dumeh leungeun Mang Dekong katempo babalingbingan. Mang Dekong oge awas manehna ngarego neuleuh musuhna depok. Tapi sakilat ngirimkeun tajong sapu jagat. Anu ngahiuk bangbaraan. Orokaya bareng jeung ngahiukna suku Jebrag nu Mang Dekong. Suku Asmita oge sakilat nyabet bitis lawan. Mang Dekong ngaranjug. Suku ditarik deui merengkel bari jingkrak dina gaya hap-hapina. Bari hiuk we pereupna dibabuk lalaekeun rek ngabentur hulu. Lep Asmita rengkuh dina gaya monyet ngemil. Sakicep beuteung Mang Dekong dijamret. Tapi Orokaya Mang Dekong oge lain atah-atah pangalaman. Manehna jingkrak deui. Bari ngababuk leungeun katuhna Asmita. Ngan teu keuna. Lantaran Asmita kaburu narik leungeunna. Salamet. Duanana tacan aya nu kabeunangan. Itu ieu pada rancingas. Kawantu saimbang. Asmita DDP padet ari Mang Dekong jangkung badag. Bener budak teh mau dibikeun. Ceuk Asmita napasna ngahegak. Sempakeun heula yeuh leun kaula jeung bedahkeun heula dadak kaula. Tembal Mang Dekong. Napasna ngahegak nyenen kemis. Urang ajar sia. Asmita nafsuna beuki tambah. Teu kurang ajar batan si lain. Tembal Mang Dekong bari taki-taki. Tengah lobakeun deui carita. Seak we. Asmita narajang ngirimkeun jurus pamonyet nu kacida bahayana. Nyata warisan ti bapana. Dina nakisna Mang Dekong ngasupkeun jurus kahiji Tanjung Pura ciptaanana pribadi. Anu satuluyna dukdek ngadukeun pangabisana. Disagigireun silih peupeuh. Bari paawas-awas papelit-pelit. Asmita kabeunangan dipeupeuh puhu ceulina. Tapi Mang Dekong oge dijamret ceulina. Mang Dekong ngajaul bari nyengir. Asmita ngabangkieung. Saterusna leuwih ati-ati. Silih ngelejokeun ku gerak-gerak tipu anu bahaya kana jiwana masing-masing. Supaya hasil ngarageragkeun lawana.
Waktu Asmita ngareundek dina gaya pamonyet. Bari leungeun dua anak ngeked hareupeun dada. Siap rek newak suku Mang Dekong anu ngalayang rek nyebet gado. Ngadadak suku nu rek ditewak teh leungit. Sabot kitu Asmita ngaranjung. Lantaran di luhur geus ngahiuk leungeunna nu balingbingan teh rek ninggang hulu. Paur lain takis-takiseun. Asmita ngalegot. Bari sreg maju ka jero. Leungeun katuhna belesat nonjok angen. Bareng jeung ngagedukna peureup Asmita nyayang kana hulu angen Mang Dekong. Oge paneungeul Mang Dekong nyangsang kana beung Asmita. Anu antukna Mang Dekong ngoleab ka tukang bari ti burial buncelik. Sedeng Asmita ngarampeyak beheungna asa sempal alah batan ditinggang ku gada. Sanajan bari seueul nyelek kana hulu angen. Mang Dekong maksakeun maneh sosolontodan kalebak lantaran pamikirna. Diteruskeun oge taya untupan meunang. Atuh Asmita nya kitu keneh. Manehna maksakeun maneh ngarandang kana kamalir. Geus teu malire deui ka musuhna. Dumeh teu kaduga ngalawan. Lantaran beheungna asa potong. Dipaksakeun oge ngalawan, pasti dirina bakal bobor karahayuan. Memang Mang Dekong hese diragrageunana. Tuda ulin Tanjung Pura teh kombinasi tina Cikalongbuhun jeung ulin Sera. Sedengkeun Asmita ulin pamonyet warisan ti bapana Mang Salhapi teh anu geus asak. Duanana satingkat tanagana sabobot pangalamanana oge pada loba. Kanca dangu sadayana geus dijieun jalan kacai ka Tanjung Pura teh. Teu sirikna saban poe Asmita kukulibekan di dinya. Najan bari nyamur. Maksudna rek maluruh Mang Dekong pikeun menta anakna gumilar. Teu hese neangan lemburna mah. Lantaran basa dituturkeun teh Mang Dekong kungsi susumbar. Nyebutkeun maneh sekeseler Tanjung Pura. Ngan ngaranna jeung pernah imahna luput tacan kanyahoan. Ieu nu ngajadikeun kacida sulitna pikeun Asmita. Maluruhna teh cukup ku nerangkeun adeg pangadegna. Mangkaning deui. Dina maluruhna teh susurumputan. Puguh manehna sorangan oge keur buron. Malah salila manehna ngayakeun panalungtikan teh. Cicingna di saung tempat ngarengna Bareto. Imahna macul be. Atuh kabatur salemburna teu pisan nemongan. Ari lain kaunan mah nu sok rajin datang, bubuhan butuh kudahareun. Sakali mangsa manehna meunang katerangan ti Mang Uhro. Anu boga sangkaan yen ieu nu keur neangan Mang Dekong teh pasti musuhna. Anu matak poe dicaritakeun yen Mang Dekong teh geus pindah ka Cigasti leles katut budakna. Waktu Asmita nanyakeun di saha-sahana cicingna Mang Dekong. Anapok teh deui disebutkeun di Kiparta minantuna. Tapi barang tamat Mang Uhro nerangkeun Mang Dekong. Anu ceuk pikir tadina mah ngan saukur pikeun ngalejokeun. Ngan barang ras Mang Uhro inget yen eta teh salah. Kumaha lamun ceug aya kajadian anu teu dipiharep ka Kiparta jeung Nyi Asmi katut anakna. Sabab sanyana mah Mang Dekong teh keur aya di padepokanana di puncak Gunung Talaga Bodas.
Ukituna atuh Mang Uhro kacidahan euleunana asa boga dosa make mereka terangan kitu. Hatena hayang buru-buru ngabejaan Mang Dekong. Tapi di mana tempat padepokanana? Mang Uhro teh teu nyahoeun. Menang beja kitu Asmita teu panjang mikir deui. Tina bawani ku geus sono kanu jadi anak. Beulenyang we. Harita oge indit ka Cigasti leles. Kanca daun sadayana, waktu mangsal hapi mangpret dumeh gagal maksudna Malespati ka Juragan Barja. Manehna henteu terus balik ka Cicapar. Lantaran boga rasa sieun disusul tepus. Saputing eta mah kukuli wedan we di kebon batur. Malah sarena oge di saung anu jauh ka ditu ka dieu. Isukna rebun-rebun keneh manehna geus mudun deui. Tapi teu boga tujuan inditna teh. Ieu mah asa kaluar we ti eta daerah sieun kapanggih kudu ngabeleding. Datang ka Nangkapait masih kana isuk-isuk. Terus we ka Cihuni. Nah atuh kabeneran pisan ari gok teh manehna papanggih jeung batur sapaguron. Dina keur diajar maen po baheula di Cianjur. Atuh terus we dibawa ka imahna di Dungus Cilik. Bari ngobrol nembongkeun di kasonona dumeh ulas-ulas taun papisah ayeuna tepung deui. Istuning sagala dicaritakeun. Sajabana ngadongengkeun lalampahanana masing-masing. Oge nataan batur sapagurona di antarana nyaeta padarga anu ayeuna jadi punduh. Baheulana masing-masing pada tukang alantrah. Jadi pangarit di hiji paguron maen po di Cianjur. Tidinya terus we ka ujung kulon. Tah, didinya papisahna antara mangsal hapi jeung padarga teh. Atuh mangsal hapi mah ngasakeun ulin pamonyetna. Ari padarga ngasakeun ulin Cimande Buhun. Anu saterusna kebat ka Karawang. Terus Bangblas ka Cirebon. Sarta nepi ka harita antara ieu dua batur sapaguron teh tacan tarepung deui. Kabeneran atuh. Keun engke kukuring rek dianjangan. Ceuk bangsal hapi bari seuri. Ras inget ka budak lalaki jangjana nu mere cai oge. Nu cingirna buntung sabuku. Pabeberang mangsal hapi pamitan balik. Tapi sanyana mah manehna teh terus ngagedig ka Cigasti rek nepungan padarga nu geus jadi punduh didinya. Asmita nu harita oge indit ka Cigasti rek neangan Mang Dekong. Di imah minantuna nyaeta Kiparta. Sakumaha katerangan ti Mang Uhro, datangna teh kira pukul 10 peuting. Sanggeus tatanya ka urang dinya, nu kabeneran aya di luar. Barang rek pupuntenan ka imah Kiparta. Kabeneran ka imahna Kiparta kaasupan bangsat duaan. Anu ti sore keneh geus campego we deket dapur. Ngadago nu boga imah sare tibra. Dumeh beurangna Kiparta tas ngajual bako ka Garut sababaraha laksa. Bertak. Cempet panto ke tengah imah disungkal ku bedog. Berai panto muka juringkang. Tapi Kiparta kaburu nyaring bari ngagorowo. Bangsat cenah. Waktu si bangsat nuduhan ngejat keluar. Barang diudag ku Kiparta bari ngabar bedogna. Kabeneran di lebah panto anu dibuka ku Kiparta geus manco Asmita anu rek nyemah. Malah geus calanga pisan pikeun pupuntenan. Asmita rada ngaregog. Dumeh bieu kadenge ti jero imah aya nu ngagorowok bangsat-bangsatan. Marukana kamanehanana
Tapi rek undur deui kaburu brai panto dibuka ku Kiparta. Bari diheumat ku bedogna. Ogo we. Asmita ngaranjuk reuwaseun. Sakilat manehna luncat ka tukang bari ngagero. Lain bangsat kuring mah. Ceuk Asmita bari taki-taki. Dumeh Kiparta ngamangkeun di bedogna. Bangsat sia. Wayah kieu rek ngabadog imah aing, hah? Umayuwa sia. Ceuk Kiparta bari hiuk we. Prebat bedogna rek meulah beungeut Asmita. Anu katempona rewok jeung codet dina pipi katuhu. Kela. Lain rek ngabangsat kuring mah rek nanyakeun budak. Walon Asmita bari mundur. Kiparta sakedapan ngaregog. Dumeh ieu jelema nanyakeun budak. Sedeng nu diudag tadi ti jero imah. Sidik bangsat. Tapi lantaran curiga, Kiparta tetep nganggap bangsat we ka Asmita. Sarta pokna deui. Rek naon sia? Mantok ka dieu peuting-peuting. Ari lain rek ngabadog mah. Umayuwa sia make api-api nanyakeun budak. Bari seak we narajang deui. Asmita anu harita kapaksa kudu ngabela diri, bisi kabeunangan. Rikat luncat bari depok. Barang lol bedogna Kiparta rek meulah hulu. Sakilat tajong pamanyet Asmita geus ngecetruk kana leungeun lebasi ku Kiparta. Najan teu parna lantaran Asmita teu boga niat jahat, tapi teu burung we. Kiparta gagal pangadekna sarta bedogna mecleng ngagoloprak kana golodog. Kiparta anu kacida nafsuna asa dihina ku bangsat ceuk pikirna mah. Duat narajang deui make gerakan Cimande. Tapi dina narajang teh kalang kabut lantaran nafsuna nguwung-nguwung. Amarana modal teu kawadahan. Atuh Asmita kaseret deui. Tadina mah rek ngejat ngelehan maneh ngan orok kaya teu kaburu. Dumeh peureup Kiparta geus nyayang manten kana careham. Nya bae Asmita biji nafsu asana teh ku teung-teuingeun. Arek nyemah kalah dibangsatkeun pisan. Jeung memang kaancam bahayana. Asmita anu harita geus ngajaregjeg deui, ngarengkog bari meupeuh. Balawit. Les. Gerawal. Jadi leungeun Asmita anu kacerek ku Kiparta sarta dicentok satakerna bari disampakeun tuurna. Rek dibeset beheungna. Tapi Asmita nu memang geus asak digemleng ku bangsal hapi nu jadi bapana. Rikat luncat bari najeh tuur Kiparta. Tapi Kiparta oge lain bantarak-bantarakeun. Nyaho kana pibalayeun. Lamun ditagenan bisa ngabeletok potong. Dengan Asmita gentak dilesotkeun. Tapi Asmita teh eleh rikat. Sakecep geus narik deui sukuna. Breh we sirah Kiparta tembong semu tungkul. Teu anta parah deui. Hiuk we. Puhu ceulina dibabuk ku teunggelan kepang. Kiparta ngagilek bari nyodok kana iga Asmita ngan leuwir teuing. Jebrol. Beheungna dipeupeuh. Tapi Asmita oge teu burung ngajengkang lantaran iga burungna asa potong disodok. Nu akhirna buru duanana ngajaloprak. Ngan Asmita mah teu pati parna masih keneh bisa ngawasa dirina. Aduh kanca cak. Carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah anjing jaga nenggeto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang teunden di handeulem sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang samper deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.